Rengse bagian katilupuludu hiji para mitra, ayeuna nincak bagian katilupuludua. Naon cenah Mang Jaya dongeng, dongeng enteng pangbeberah mana. Atuh Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun nuhun, mugi-mugi dongeng-dongeng ti Mang Jaya official tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Kasugri kaum dangu, Mang Jaya ngaturkeun nuhun, carios nyambung nuju dihancak ku Mang Jaya judulna Si Gombrang. Ieu dongeng karangan Dede Rukmana teu karaos aya nincak bagian katilupuludua. Atuh kawargi-wargi anu sami-sami ngabandungan, mugi-mugi ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Namina ge dongeng para mitra kalan-kalan tiasa sup akal cenah urang mah cenah kitu. Emang kitu ya para mitra, namina ge dongeng atuh para wargi. Kalian-kalian itu asup akal cina kiyaya, cina gitu. Ini cerita Si Gombrang deh. Tapi mugi-mugi we para mitra, ieu mah kanggo hiburan pangbeberah mana. Atuh kembang kadu, olohok para mitra. Urang ningali kadu deh, ini olohok. Itu yang bener-bener kabita, letak ngacai ningali kadu. Terang cina ai kadu nu asak nu kumaha sareng teh da teh kitu nya para wargi margi tiasa desa ahlina tapi ku ahlina mah ieu kauninga atuh mah singkat tinggalina ge kitu ieu asak cenah kitu ku ahlina mah para wargi mangga sagala ge kudu ka ahlina nya mangga atuh nyangakeun dongengna judulna Si Gombrang karangan Dede Rukmana ayeuna nincak bagian katilupuludua di Mang Jaya official. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun, mugi-mugi dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Si Gombrang. Ieu dongeng para mitra karangan Dede Rukmana KS aya nincak bagian ka-32. Para wargi kaum dangu mangga urang teraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Si Gombrang karangan Dede Rukmana KS dina bagian ka-32. Para wargi kaum dangu mangga urang teraskeun. Tu etang-etang hiburan pangbeberah manahnya para wargi dongeng parantos dugi kanalika pamajikan Si Gombrang nu kakara nikah kakara dirapalan tadi siang dina wengina anu maling para wargi deuh. Aduh aya kitu we eta mah keur disalametkeun anu maling. Di palingna nyaeta ku anak buahna Bah Gawok, sedengkeun nu disebut Bah Gawok teh nu nyaeta Aki Jaladri keneh. Mangga urang teraskeun hanca dongengna para mitra, malingna carana nyaeta ku ngagunakeun ngagempeurkeun masyarakat. Ku jalan ngaduruk imah hiji imah nu nenggang, sakabeh perhatian museur kana eta imah nu kaduruk. Atuh der atuh para mitra, nyaeta si Rojak jeung sapara kanca ngagunakeun akal tarekah. Jeung deui harita Si Gombrang ge ditinggang ditimpah diajak gelut nyaeta ku Cakra Batara. Kitu para wargi polah-polahna balad-baladna anak buah Bah Gawok dina ngoning anjeunna maling Nyiningsih. Kumaha terasna dongeng naha Nyiningsih tiasa salamet deui? Tiasa kapenak deui ku Si Gombrang? Mangga urang sami-sami hanca we dongengna. Atuh mugi-mugi ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Sasieureun sabeunyeureun mugi tiasa katampi. Mangga para wargi urang teraskeun hanca dongengna. Si Gombrang nyaritakeun kajadian tadi. Timimiti aya kahuruan tug nepi ka dirina dibongohan ku saurang jalma nu teu wawu. Saterusna manehna tarung patutunggalan tug nepi ka datangna Ki Jabur. Tamat cacarita pok dipungkas ku lisan kieu. Tak kitu bae kajadian bieu teh. Jadi uing mah ususna loh umumna sakabeh nu keur lalajo ge kadu pangeusi lembur duku. Geus kapacikeuh we atawa dilajokeun ku bangsat si Badul teh tah. Datang ke lemur urang, urang eleh pinter ku eta bangsat. Mun diudig, diudage, diberik-berik ka mana boa, geus ka mana mah. Jeung di uing tadi salah dewe, si Ningsih bati tinggalkeun sorangan. Ari uing terus kaluar, ai jerut puhu ceuli ai nu ngabanting atuh ai nu ngagempur. Seterusna uing tarung, tah meureun waktu uing tarung jeung si bangsat, nu sabare asup ka jero imah. Terus maling Ningsih, da tadi kareret Ningsih nyebut leupaskeun, leupaskeun, bari jiga nu dibekem. Ieu bibirna tak kitu
Arek nulungan heula nya satu atuh dawing keur digempur atuh. Keur nyangareupan musuh nyamberin geuseuna si Buing mah nya aduh. Boga pamajikan di paling batur aduh bah kumaha nya bah. Cek si Gomrang Ki Jabur meunang sajongjongan ngahuleng. Teu ngarti kana kajadian ieu. Duh Gomrangna atuh nasib teh euy. Baheula indung maneh. Diiwat ku jalma jahat tug nepi ka dikawina cenah. Saterusna pamajikan abah nepi ka ayeuna can kapanggih laratanana. Sabab can aya waktu pikeun maluruhna. Lain teu nya ayeuna geus katamah ku Nyining sih. Moal salah Gomrang. Nunyeun kaributan kita lain deui jalma lian iwati si Jaladri teh. Keke. Moal lepat Bah Jabur geus pasti nu maling aceuk Ningsih teh pasti si Jaladri. Karunya nya Kang Gomrang. Eta kira-kirana saha nu tarung jeung Akang teh? Cing-cing menta keterangan seutik mah sugan apal Akang. Ih, ai deudegan mah teu jauh jeung maneh, Cakra. Malah sajoreat tadi uing mireungeuh tata gerakna. Sarua jeung jurus maneh. Ai nu jigerak macok-macok kitu juga oray. Cek si Gomrang. Moal salah Kang Cakra Batara jigana. Kurang ajar si oreng lanceuk sapaguron teh bilu ka musuh. Sarua jeung nu jadi guru. Duh, Ceningsih bawa-bawa dipasrahkeun ka Bah Gawok ye. Cek hate Cakra Dewa. Atuh ayeuna mah kieu we barudak, keuwayahna we Gomrang. Dasa kabehna lain kahayang urang. Tah ku sabab kitu, poe isuk ieu Ki Cakra Dewa jeung maneh wayahna baledig. Pihak nu jahatna engke kutu kula nuturkeun ti kaangangan. Kumaha Andika sagup Cakra? Nis. Teu dipunut ge janten kawajiban kuring atuh Bah. Rek saha deui nu bebela ka Ceningsih lintang ti saderekna. Pokoan utamana mah ye nya carogena nya nyaeta Kang Gomrang ngan ka Imas wayahna we nya. Moal wae Kang jajapkeun geuna jeung Abah kat bahkan ta ka tutua wadira ieu nya. Cakra Dewa bari ngareret ka Imas. Imas unggeuk tanda rumojong ka Cakra Dewa pikeun ngudag nu jahat. Atuh geus kitu mah harita kaayaan jadi tambah geumpeur. Hate jeung pikir si Gomrang terus manco ka Ningsih. Anu peuting eta boa geus ka mana. Aduh, Ningsih. Heueuy laksana urang tepung di balai nyungcung. Anu kur meunang kabingung we, euy sabab manih jadi ciga punung di bawah ku jalma badung. Aduh, heueuh. Peuting ieu nu kuduna urang ngahiji antara dua ati teh tapi bukti da ukur ka nyeri, sabab manih ini teu permisi. Lantaran jalma pokona mah lah, aya jalma dengki jadi sirik pidik. Heuk, cing sabar Ningsih, sabar. Hate uing panas, aduh. Buah-buah di jalan si Ningsih, kita. Tong boga pikiran kadinya mata putus asa. Mending ngedoakeun we, sanggan si Ningsih salamet. Ulah cecel, ulah bocel. Cek si Gomrang saterusna sare menitibra ngagibra. Capkeun isukna mangsa balebat geus medal ti tebeh wetan. Si Gomrang jeung Cakra Dewa geus mariang. Pikeun ngajorag ka paguron Cakar Naga. Di tengah jalan sakumaha biasa si Gomrang sok ngabuis cacarita. Malah harita gepok si Gomrang kada carita. Disangkanya euy, tersangka naon Kang Gomrang? Ku nasib diri euy bagja awak. Aduh, bagjaning awak cenah kitu aduh. Nganingang di sue we terus keur uing mah. Keur orok cenah uing dipiceun alatan rek dipateni ku bapa. Bapak Tere uing ngaran si Jaladri, si Jaladri ya teteh. Seterusnya inung uing nepi ka dikawin paksa. Meureunnya pasti we, itu dae kumaha meureunnya. Ayeuna pamajikan uing nu can ditaeun teh. Aduh, aing mah heueuh. Geus dibawa kabur. Di mana lebah bungah jeung bagjan hate uing euy, cing? Cing cangkeling manuk cingkleung cindeten. Los ka kolong bapa satar ngahuleng. Ih, kunaon nih Kang Gomrang bes los-los kana cincang keling. Heueuh aing mah sudah. Pikir-pikir cincang keling we ari blos ningang di sue. Aduh, aing mah nyaon. Nyau-nyau kieu mah hayang kawina jeung gancangan euy duh. Lajeun kawin ka gancangan kieu we ngageblos yeuh. Mun pasang teh mah ngageblos ka laut aing teh. Aing mah nyaon. Nasib. Cek si Gomrang siga anu aral ngahareupan hieu masalah. Nya sing sabar we atuh Kang Gomrang. Sing sabar atuh Kang, buah itu ngarupakeun hiji cocoba jeung ujian pikeun Akang. Urang cokot hikmahna we ku urang nu maha kawasa moal mere Bang Baluh anu teu kadada kaduga ka umatna. Tah kitu pan katerangan ceuk para ajengan ge.
Tak itu numatak urang masih sabar we. Buah ieu teh hiji totonen pikeun Kang Gombrang pituduh tinu maha kawasa pikeun Kang Gombrang kudu ngalaman kieu heula. Ih, aing sagala-gala teh kudu tarima ku kalain kasabaran. Jelema nu sabar mah insyaallah atuh. Kakasih Allah disebutna ge. Ah, ceuk Kang Gombrang sorangan ge panukur ka hayang lain ceuk Kang Gombrang ge. Nangtukeun mah nu maha kawasa kitu lin. Hei heueuh pohon euy aing geus heueuh, aing mangih kieu jadi butak deuing teh tuh euy duh. Heueuh pusing jadi teh. Teu maen cerang pikiran teh mangih kieu mah. Cik si Gombrang. Memang leres para mitra sapinter-pinterna hiji jalma. Dina mangih ka pusing mah kadang-kadang sok jadi butak. Atuh urang tuna heula lampah dua jalma nu rek ngangudag-ngudag ge pihak nu jahat. Nyata Cakra Batara jeung si Rojak nu geus hasil nyiwat Nyiningsih pamajikan si Gombrang. Sareng Sena tadi diberang di rapalan, petingna Nyiningsih dibawa kunuja. Aya paribasa para mitra jauh teburung cunuk angang teburung datang. Kirawan cipa beberang pihak Cakra Batara jeung si Rojak nu mangul awak Nyiningsih. Poe eta geus anyog ka Paguron Cakarnaga. Nu kiwari Paguron Cakarnaga aya dina cekelan Bah Gawok alias Ki Jalatri. Sakadatangan si Rojak ka Katut Cakra Batara jeung nu sejena bari mawa beubeunangan. Bah Gawok bunga hatena. Bang Balu hatena ku ngejatna Manyimas Romlah jeung Suwangsih ka ubaran. Ku hadirna Nyiningsih, nyaeta anak Ki Jabur nu geus resmi jadi pamajikan si Gombrang. Bah Gawok sakedapan neuteup antem ka Nyiningsih nu sakujur awakna leuleus lungse taya tangan pangawasa. Teu lila pok Bah Gawok kedah tubanya. Wah, aranika tetela saurang jalma nu beunang dipercaya euy. Hate dewek nu tadina geus ipis harepan kana hasil, tapi tetela ilaing mampu pikeun ngalaksanakeun naon nu dicita-cita ku dewek. Syukur, syukur. Dewek bari sugema deui ari sabab ku ngejatna si Romlah jeung si Suwangsih poe ieu hate dewek kaubaran. Lantaran ku hadirna anak si Jabur nu sakitu baheno jeung pepelna. Pokona moal salah anak si Jabur geus tangtu masih keneh weuteuh. Can aya nu ngaganggu, can aya nu ngaharubiru. Leuwih bagja ieu mah jeung tibatan si Romlah ka Tut Suwangsih nu geus eueuh pupuryeunana deui. Hag syukur. Ilaing pantes meunang julukan. Tis di dewek tainanya. Ayeuna geura abuskeun ka pangkeng urut si Romlah. Tempatna rapihkeun tong pabalatak teh tapi kelanan kitang. Moanya dewek kudu pangantenan jeung wanoja nu awakna leuleus. Nadi kumahakeun ku ilaing. Ceuk Bah Gawok harita neuteup ka sakujur awak Nyiningsih nu digolerkeun hareupeunana. Diteuteup atuh harita teh para mitra, diteuteup bebeakan. Hate Ningsih jumerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Harpan ngahiji rabi jeung si Gombrang poe eta ilang musna. Para mitra kaum dangu, harita Bah Gawok neuteup ka sakujur awak Nyiningsih nu digolerkeun hareupeunana diteuteup bebeakan. Hate Nyiningsih jumerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Harpan ngahiji rabi jeung si Gombrang poe eta ilang musna. Ari sabab dirina hamo bisa nyalametkeun diri tina cangkerman pihak Bah Gawok, teu karasa hate Nyiningsih harita ngagerentes. Kang Gombrang, nah nasib abdi ayeuna bet jadi kieu, Kang. Pas ini janggi pasang subaya ukur meunangkan nyeri ti pihak jalma nu dengki. Sikan hadiri abdi hamo bisa leupas tina cangkerman jalma jahat. Gusti, mugia abdi disalametkeun. Kitu ceuk hate Nyiningsih. Teu lila pok si Rojak milu nyarita. Hei, sabenerna mah kieu bah. Ieu anak Ki Jabur teh poe kamari basa beurangna tas disalametkeun jeung si Gombrang. Dina hartina mah geus di ieu walimahan kawin kitu. Jadi anak Ki Jabur teh geus resmi jadi pamajikan si Gombrang ieu teh. Samalah bah rarameana ge estuning bah sugan mah. Eta aya kenang penca aya. Malah mah jeung nuliana ge meuni kumplit. Kuring sapara kanca barang anyog ka lembur dukuh ceuleumeut atuh. Ari sabab si Gombrang keur diuk ngareneng jeung ieu si horeng tadi beurang geus dirapalan. Nya peutingna hiburan, kuring sakabehna bingung. Balik deui geus moa salah. Abah bakal nafsu meureun. Ngambek ka kuring ari teu balik deui. Dina harti ngalabrak ka musuh nu sakitu lobana moal untupan atuh.
sarua jeung asup lauk kana bubu. Nya kapaksa we kuring teh nyieun pitapak ku ngaduruk hiji imah. Nya teh mana mah hasil sakabeh nu lalaju tamplok eta seuneu. Atuh kijabur terus jeung nu sejenis ge pokona mah kabeh we lah. Pada meruru malah itu bangsa ieu panayagan-panayagan bubar atuh birat pada harita. Nyalametkeun diri masing-masing. Malah mah atuh sebagian jelema pada muruk kana kahuruan. Tak kuring jeung itu Kang Cakra Batara ngageblus asup ka jero nya akhirna kuring hasil. Mawa ieu nu geulis. Wah. Ari Kang Cakra Batara ngagemburu si Gomrang. Seterusna poe ieu kuring datang bari kayaan hasil. Kitu cerita ubah. Pokona mah ieu mah hebat lah pagawean kuring poe ieu. Geus hasil sakumanu dipikayang ku Abah tiasa tina kanan. Kitu. Halus ya halus. Halus halus tetela otak mane encer. Encer otak mane teh euy. Waduh waduh ngan tewek panasaran si Ningsih bet leuleus kieu. Can kungsi kapura ku salakina ku si Gomrang. Nih, ari Abah. Nya acan atuh, beurangna beres disalametkeun, peuting ngakukuring di paling. Atuh raramean kakara dimulai. Rek iraha dipurakna, Bah. Kajaba mun geus dipihlaan. Ari pangna leuleus tong salempang, Bah. Awakna mah waras, da ieu kukuring yeuh. Dipencet ayeuh palebah ieuh pigelang leungeuna. Atuh da boongan we urang gabrugan. Lamun teu kieu mah tuh pasti meureun kuring moal bisa mawa. Abrug-abrugan bari jeung gogorowokan. Nya kapaksa ku kuring di tina kanana kieu. Alus. Heuh, geus nyawa kitu mah. Heuh. Keun atuh kumaha bae we urang benerkeun. Karunya ieu mah hitung-hitung icip-icip kulitna. Aduh, meni leubas kieu euy. Meni lemet kieu kulit. Ceuk Bah gawok bari pel curuk napel. Kana palebah harita teh. Pigeulangna Nyiningsih. Saterusna atuh teu dirancet. Dipapai nepi ka kaluhur terus nepi kana sikuna. Malah harita ge teu sakara-kara geus kitu mah uratna dibenerkeun tanaga Nyiningsih waras deui. Sanggeus boga tanaga korejat Nyiningsih hudang terus nyarekan lak-lak dasar ka pihak Bah Gawok. Dasar setan bolongkotan sia kabeh oge. Meni eueuh rasa kamanusaan sia. Rajeun wani sia ngabogohan sia iblis. Kabehanna ge sia. Najis deuleuh aing mah. Najis deuleuh aing mah najis. Aing dibawa ka tempat ieu nu sakit sangar jeung kotorna. Ningsih amek-amekan jeung jejebris di barung ku teteh nyerang. Hahaha, teu meunang kitu Nyimas. Teu meunang kitu, apanan pang da Nyimas dibawa ka dieu teh. Daya lian rek disenangkeun ku mama. Tah, perkara tadi rendengan jeung si Gomrang teu jadi soal. Apan aya aa nunuluran ye. Hahaha, geus-geus. Tenang we jeung aa urang sesonoanya. Pokona mah geus ayeuna mah. Langkung besae reureuh heula ulah waka ngumbar amarah, ngaberung nafsukeun ke amarahna salurkeun ke jeung aa. Di mana urang geus waktuna. Urang pada-pada kacai jadi saleuwih, kadarat jadi salogak. Nyimas, teu sae eum. Datang tung ke peuting urang baris jajap ka suka nganteur ka deudeuh. Tuna tanaga keun ke peuting sangkan urang dina ngoning nganteur ka deudeuh teh dina kaayaan ka suka luar biasa. Tah kitu? Ceuk Bah Gawok estu gumasep naker. Najis ya deuleuh aing mah. Patan aing kudu daek ngalayanan pangajak setan. Yeuh, leuwih hade aing mah paehan sia. Paehan aing tong dihirupan sia. Tong dipihirupan sia juring. Yang tina maksa nangge ka aing sia, aing bisa dipaksa. Tapi ukur sapoyeun ari sabab pikeun si Ningsih leuwih hate. Suka ajal batan terus dijadikeun jelema jahat deuleuh. Paehan si aing. Cek Ningsih tetep para mitra sadaya. Manehanana nafsu luar biasa kasing sakur jalma nu aya di dinya. Rojak, montong diantep we gusur bawa ka panggeung urut jeromlah. Kerem sabab manehna bisi kabur. Cek Bah Gawok ngahudangkeun amarah. Mangabah yeuh atuh Nyimas? Tong bahala geuning tadi leuleus geuning. Ceuk si Rojak bari rek nungtun leungeun Nyiningsih. Ari Nyiningsih saorana anak jawara jeung kungsi dilatih ilmu silat ku si Gomrang sawaktu leungeun rek ditewak. Sakilat beungeut si Rojak dikepret ku leungeun Ningsih. Ningkas ya setan. Cepet. Iuh, aduh. Ih geuning, aduh mati leuh euy. Aduh aing mah. Ih sugan teh moal hiih. Bangkieung si Rojak ngabangkieung mireungeuh galaga teu beres. Bah Gawok marentahkeun sakabeh anak murid. Kumaha atuh Bah Gawok harita para mitra? Bah Gawok nafsu luar biasa nafsuna. Lain ngajar dong kawas anjing buruk sia.
Ayo gusur tak aku sakabena bikang teh. Geus kitu mah awak Nining si direjengan tuluy diseret dibawa ka jero pangking. Urut Nyimas Romla. Teh ngajerog di dinya sia bang kawarah sia lah. Aku bagawa ke mau aduk wak kieu paling dibere kangeunahan sia lah. Cek si Sentul bari nyuntrungkeun awak Nining si di sina abus ka jero pangking. Bari ti kusru karica Nining si geus teu bisa majar kumaha. Kapaksa jadi pangeusi kamar nu aya di tempat nabah gawok. Bari nunggu nasib nu bakal datang. Ningsih ceurik geus teu bisa katahan. Sumegruk sumambat ka jiwa nasi gomrang. Kajadian saterusna harita Bah Gawok katut nu sejen nyai ngayakeun deui sawala. Bah Gawok paroman teu kejem teuing tapi nemongkeun rasa kabunga teu lilapok Bah Gawok cedah carita. Hojak, oge Anika Cakrabatara kula ngarasa bungah ku ayeuna pagawean maraneh nu kawilang hade euy. Tah ku hal eta dewe kiwari rek ngingetkeun ka ilahing kabeh. Mangka waspada tur ariatna ari sabab saha nu nyaho si gomrang jeung baturna bakal nyusul ka pihak urang. Tah ku sabab kitu Aranika geura tatan-tatan pikeun nyamut kadatangan si gomrang. Samalah dewek boga irongan euy. Memang si gomrang lain jalma hanap-hanap ajen wawasena. Tah ku sabab gitu geura tatan-tatan. Geura siapkeun pitapak-pitapak pikeun manehna. Samalah kiatkeun ka sakabehna pikeun nyarieun jaring. Eta jaring pasangkeun di tiap dahan. Take di mana geus kadenge pihak si gomrang datang aranika sakabehna kudu siap siaga pikeun nyanggreut awak si gomrang. Kumaha kaharti maksud dewek ha? Kumaha kaharti? Cek Bah Gawok bari muterkeun paneuteup ka sakur nu araya di eta tempat. Kartos Bah. Kaharti sungun kartos Bah. Cek Cakrabatara meh bareng jeung Nyulian. Syukur. Syukur ari geus kaharti mah. Tayeuna pitapa kadua. Aranika wayahna kudu daek ngagali lomang nu aya dina jajalaneun ka dieu euy. Contona kieu panjalan nu rek ka dieu teh. Nya eta jalan nureka dieu teh ukur jalan satapak. Tak kuilai ngeta jalan paculan sing tepi ka jero. Sanggeus kitu terus eta jalan anu meunang ngagali tuluban kuregang-regang laleutik anu pas nepi ka batesna. Tah geus kitu terus hempikan ku sangwaring dangdaunan tapi omat. Tong sina temong liangna sing rikip jeung tartib. Kumaha sanggup pikeun ngagali lomang? Sanggup Bah. Cek si Rojak katut nu sejena syukur. Syukur lamun sarangup. Tapi awas ya, ulah nu melencing gawena, kabeh kudu digarawe. Kudu suhud soson-soson ulah melencing. Geus ulah sakitu, bral laksanakeun. Siapa? Geus kitu mah sakabeh tuluy balubar rek ngalaksanakeun pancen ti Bah Gawok salaku pimpinan eta paguron Cakar Naga. Sedeng Bah Gawok kebat nuju ka pangkeng anu kiwari geus dieusi ku Ningsih. Telila Bah Gawok geus muka konci panto pangkeng Ningsih nu tadi dipasrahkeun ka dirina. Brai panto muka breh Ningsih keur ceurik. Bah Gawok seuri pok nyarita. Ningsih, geulis. Geus tong kudu make sedih-sedih sagala geulis. Ari sabab diri Nyimas geus moal bisa nyingkah. Moal bisa nyingkah ti ieu tempat jeung moal bisa nyingkahan ka hayang Abah. Eh, Abah, Akang, Aa meureun aanya. Aduh. Keun, sing sabar we, pirang ngadago jam-jaman. Malah masa kedeung deui oge panon poe bakal surup tunggang gunung. Tah, di mana geus nyang hareupan peuting? Urang baris jongjon jajab ka suka jeung ka cinta. Heuh, keun. Tadi rendengan jeung si Gomrang peuting ke sare jeung Abah. Hei Akang, Akang, Gawok ngaran. Pokona mah nu penting mah senang. Senang disenangkeun ku age. Cek Bah Gawok bari neuteup ka Nyining Sih nu muncereng. Lira teu hayang ngabandungan kana naon nu dilisankeun ku Bah Gawok. Uluh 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 uluh. Eta mata panon meni buringas. Aduh, eta geulis hebat pisan tapi kita amak beuki geulis. Beuki amak beuki geulis keur Abah maka tinggalinat. Keur Abah, keur Aa. Aduh. Pi beuki pikar sepeun. Lain pikang ewaeun, lain malah mah pikar sepeun ningali nu geulis amak. Weh, sugan mah.
nu kieu nu diteangan ku abah teh, nu kieu nu alus gawena. Cuk, najis ngadengena ge. Nyingkah sia, ya. Lamun teu nyingkah poe keneh, si Ningsih baris mungkaskeun jejer kahirupan. Yeuh, maju salengkah nganu harti Andika geus moal bisa ngalaksanakeun niat pikeun ngarungrum jiwa urang. Tah teh nyo ieu naon? Cek Ningsih bari ngacungkeun duhung leutik anu salila ieu diteuneun dina jero kutangna. Para mitra sadaya, harita Ningsih ngacungkeun duhung leutik anu bari salila ieu diteuneun di jero kutangna bah gawok melengup. Da geus yakin di mana dirina maksakeun ka hayang geus pasti Ningsih bakal tega kana jiwana. Kukituna bah gawok terus kaluar bari mahawa mawa hate nu mentegeg cepret panto pangkeng dikonci. Bah gawok sanggeus meunang katerangan ti Ningsih kitu pikireun jeung hatena terus muter kumaha sangkan dirina hasil ngalaksanakeun paniatanana bari karena eueuh paksaan. Kusabab pikeun bah gawok lain keur ngumar nafsu wungkul tapi pikeun dijadikeun saterusna. Teu lila pok bah gawok nyarita sorangan. Waduh. Aya, ku aya na matak jangar. Ari maksakeun ka hayang geus tangtu si Ningsih bakal tega mungkas jejer kahirupanana. Ari teu kalaksanakeun matak gering pikir ye. Pikeun aing, heueuh. Salah keneh aing baheula teu menta ilmu panggupai jiwa ti si Jaliteng. Lamun eta ilmu geus kapibana ku aing saha ge baris beunang. Aina mah hese jeung susah kaburu paeh si Jaliteng. Ningsih, Ningsih. Nah, beteas teuing hate maneh abong kena hate si Jabur teas kiwari. Geus nurun ka anak nanya. Cek bah gawok bari terus ngahuleng neang jalan geusan ngalumpuhkeun hate Ningsih. Ku cara nu teu kapaksa. Urang malikan heula jejer lampah Mas Romlah katut suwangsi. Nu kiwari aya di alas kobar atawa di leuweung alas kobar di tempat Nini Cantini. Kaya Nyimas Romlah jeung Subangsih kiwari memang geus katempo bedana. Awak ngarareusi teu cara baheula teuing. Atu gerak tarangina samalah Nyimas Romlah jeung Subangsih geus tuntas diwirid aji pangarti ku Nyimas ku Nini Cantini. Duanana dibere elmu lahir jeung batin. Samalah ilmu aji alas kobar geus mimiti diwariskeun ka eta dua awewe, sok sanajan masih can sampurna oge. Hiji poe pareng langit keur lenglang manuk kerecet di luhur katangkal kai. Bajing ting belesat laluncatan tidahan anu hiji ngagajeleng kadahan sejen. Sora cai walungan anu harita lebakeun eta tempat kadenge atra tetela tur jelas nyeah lir ibaraca. Di rohangan saung nu kacida pisan heureut jeung leutikna temong aya tilu insan keur upleg ngobrol. Si horeng nu tilu insan teh nyaeta Nini Cantini, Nyimas Romlah jeung Suwangsih. Nu kiwari Nyimas Romlah jeung Suwangsih geus salinjinis. Nu tadina leuleus keuyeup kieu jiga keuyeup apu kiwari geus nangarakeun saurang jalma nu leber ku wawanen. Waktosna seueuh.